Balik gawena langsung nyian sambal sereh dituluykeun ngeuretan kikil. Besti tenana teh karak nepi ka imah pas diilikan mejikom teh kosong. Ari sapanya tenana pas tadi isuk memeh mangkat gawe teh nyangu heula padahal mah henteu. Jadi we balik gawe teh eueuh sangu eueuh deungeunna. Nyangu anggeus beres mah dituluykeun menahan lage rohaneun karak pindah kana ieu sereh. Besti tadi teh tenana ka kebon amih kokoreh neangan sereh pek teh loba geuninganan besti di kebon amih mah sereh. Biasa lamun misalna geus beraksi di dapur mah budak galing dua ieu mah ngaganggu. Ari geus dititah mangkat mah mangkat geuninganan besti dituluykeun ngumbah heula ieu sereh. Tapi laki-laki kedeung besti tadi teh anu tinggalin jigana teh konengna anu can dipesekan itek dipesekan heula konengna karak dikumbah. Besti dina jero ieu teh aya sereh, aya bawang beureum, bawang bodas, cabe, cengek. Besti tadi ge teh nanah ngumbah cikurnya soalna make cikur, bawang beureum, make koneng, tuluy make cengek uyahan. Lamun misalna geus digubreskeun kabeh kana coet mah digures-gures nepi ka lemesnya. Sambal sereh na geus lemes mah dituluykeun ngeuretan heula ieu bawang beureum jeung bawang bodas tuluy cabe soalna poe ayeuna teh nanah arek olah kikil make bumbu sinti we anu simpel. Perbumbuanna anggeus dikeuretan mah tuluy mukakeun lah ieu presto besti soalna si kikilna teh masih keneh dina jero presto. Tadina mah ieu teh arek dikumbah heula tapi da kulantaran arek dikeuretan heula mending dikeuretan heula karak dikumbahannya besti soalna gilebegan kieu geuningan. Bari jeung sing jere bebeng galelede kieu dikeuretan mah babari besti teu hararese teuing. Besti hararipu ninganan dikeuretan teh babari. Sabenerna mah nyakelan kikil make capitan kieu teh asa raridunya leueur deui si kikilna teh. Nya kitu teh apanan besti ieu mah panas keneh karak genyat kitu langsung dikeuretan kuduna mah dikumbah heula tapi dah hoream ngumbahna ge engke we sakalian. Jadi hoream gawe 2 kali ayeuna we sakalian. Apanannya ngeureutana mah anggeus tuluy karak dibawa ka cai langsung digerohan. Lain digerohan make sabunnya tapi make cai hungkul diuek-uek nepi ka caina teh herang deui. Apanannya ayeuna mah rada kiruh lamun misalna dicaian dikumbah di teh bakalan herang. Aslina mah lain sakali 2 kali 3 kali ngumbah ieu teh besti berkali-kali nepi ka bersih. Ngumbah kikilna anggeus dituluykeun langsung diolahkeun tapi samemeh ngolahkeun kikil. Anu pertama kali ku teh nanah diolahkeun nyaeta nyieun sambal sereh heula. Nyieun sambal sereh kieu mah paling gampang lamun misalna geus minyakna panas burusutkeun we si sereh nang nyambal tadi teh. Jeung deui si bumbuna ge gampang uyah mecin gula kur 3 rupa. Lamun misalna si bumbu 3 eta geus ararasup kabeh kana jero katel karak diosang-oseng deui nepi ka saat nepi ka seungitna kacium kitu ning seungit sereh. Sabari nungguan si sambal serehna asak teh nanah ge misakeun heula kikil soalna tadi teh meuli bumbu sintina hiji jadi moal diolahkeun kabeh. Geuninganan besti si sambal sereh teh asak tuluy diimpor kana mangkok. Lamun misalna geus kabeh diasupkeun kana jero mangkok mah jadi kieu teh besti sambal sereh tuluy pindah deui kana olahan nu kadua nyaeta si kikil ieu besti. Katela ge urut ngagoreng sereh we besti meh seungit sakalian. Da besti lain urut ngagoreng lauk asin ieu urut ngagoreng sereh. Lamun misalna si bawang beureum bawang bodas cabe na geus asak mah asupkeun we gebruskeun bumbu sintina caian gula beureuman uyah mecin. Tapi teh nana mah lamun misalna olah make gula beureum tara make mecin ni besti rasana sok aneh teh geuninganan. Ieu teh mentak diual-ual dina jero katel teh aya bumbu sinti nu can ancur besti lamun geus kieu mah tungguan asak